Para mitra Wilujeng Tepang Dangu Deui sareng Mang Jaya Official. Atuh Mang Jaya sapara kanca ti Mang Jaya Official ngaturkeun nuhun ka mitra sadaya anu nuju sami-sami ngabandungan carios anu judulna Panji Wanara karangan Koswara. Mangga urang lajengkeun deui para wargi atuh ayeuna nincak bagian ka-29. Karunya teuing para mitra anak rajanya para wargi disapa atanapi di mana dicipta gitu ditenung janten monyet sareng sakadangku ya aduh awatos tu Raden Santiaji sareng Nyimas Larasati para wargi sadaya anu mana saros namanya tete anak raja malah ayeuna parantos dipiceun gitu nya. Atu salajengna aya tokoh enggal atu anu mana Mama Kiai Ampel Gading para wargi tokoh ieu anu hartosna mah seutik ageungna para wargi sadaya mangaruhan cenah kana ieu carios mangga urang lajengkeun bae pikaraos ayeuna nya nincak bagian ka-29 carios anu judulna Panji Wanara karangan Koswara. Atuh kade ulah lalieun teu aca noel subscribe loceng sareng deui like-na ditoel bae. Oge para mitra hatur nuhun ka mitra nu parantos seueur komenna. Hatur nuhun atuh hatur nuhun. Salajengna oge nu ngabagikeun acara ieu Mang Jaya ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Atuh acara ieu mangga nyanggakeun bae. Etang-etang hiburan pang beberah mana kawargi-wargi di mana wae linggih nak kitunya margi ayeuna mah bebas para mitra sakulia dunya tiasa nampi program anu mana para mitra ngalangkungan YouTube ieu para wargi Mang Jaya Official ngangkat dongeng-dongeng zaman kapungkur teh kitunya etang-etang kangge naon teh mulangkeun paninengan nalika kapungkurnya mangga atuh ayeuna nyangakeun para mitra Panji Wanara karangan Koswara dina bagian ka-29. Para mitra pamirsa wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Panji Wanara. Ieu dongeng para mitra sadaya karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka-29. Para mitra anu mulia, Prameswari Nyimas Nawang Asih, harita teh para wargi sadaya, keur nepungan anu jaga panjara, nyeta Sukra jeung Sakri. Mangga urang teraskeun harita Prameswari Cumarios. Yeuh Bandungan, yeuh. Upama si Asri paeh, pan meureunna meureun senang, meureun kaula teh. Yen Kangjeng Raja milih kaula sorangan, moal ka soro kunulian, moal ka ganggu kunu sejen dina hal itu ieu nyatana si Asri. Lumatak hanyakal ari hirup keneh mah komo ari kaayaan sehat mah pohara hanyakalna. Yuh, ari endeun. Bet make hanyakal. Muhun sanesa watos kana kaayaanana. Kutaya pisan rasa kamanusiaan geuning. Sumut nen. Tegaan nih nusu, jempe siah. Cek Nawang Asih nyentak, kontan anu duaan jempe. Dirga angkat tincak teh meni langsung para mitra soraan sakemek-kemek acan. Dengar omong deui naon-naon. Kojengkang Nyimas Nawang Asih ngojengkang nyaketan kapal bah lawang panjara. Nanging gancang dihalangan kunu duaan. Anu terus nangtung ngabedega atuh meni bolotot mureleng nanyi Mas Nawang Asih. Kuayana lengkah anjeuna kandeg teu tiasa laju. Kahalangan kunu duaan malah haok sasentak. Kunaon sia make ngahalangan kaula segala? Wani-wani anika ngahalangan kaulanya.
Nyingka siya barina ke. Kawula kumawasa di dia bising tanya ho. Wani-wani anika kumawasa. Ngahalangan kawula. Cekanyi masa nawang asih. Kacida pisan benduna kadua gulang-gulang nunga jaga panto panjara. Atu puguh weh harita ge para mitra meni asa kaunghak. Lantaran cek pamikirna, eweh anu wani ngalawan kamanehna. Kari-kari ieu dua gulang-gulang atawa prajurit anu ngajaga panto panjara make ngahalangan sagala rupa. Eta den bade ka mana, Jung? Rek asup ka jero panjara kaula na make dihalangan sagala. Sok nyingkah. Nyingkah sia. Kaula hayang asup ka jero ka panjara. Kaula hayang ngaroris ka aya di jero panjara bising teu nyaho mah. Sok nyingkah sia. Aduh. Sungun bade kalebet panjara, Nen. Heeh. Cek kaula gerak ka jero panjara. Sok gerak buka ieu panto panjara, kaula rek asup ka jero panjara. Hayang nyaho, kaayaanna kumaha? Kaayaan nya eta maruh kaula anu kasebut mayang asri. Kaula hayang nyaho ti kadeukeutan. Kaula hayang nyaho ti kadeukeutan. Hayang katingali ulah nepi ka ceuk meja wungkul. Kaula hayang katingali ku panon sorangan, hayang kadenge ku ceuli sorangan, kumaha kaayaanna nawang asi, nawang asri anu keur aya di panjara? Sok geura buka, montong ngahalangan kaula sagala. Mun anika wani-wani ngahalangan kaula, hirup anika moalila deuleu. Sumuhun. Aduh. Kumaha nya, Nen? Janten ulah juntan, ulah janten deuleu. Ceuk kaula kulang aya kahayang. Kaula hayang ka jero panjara, sok. Sok bere jalan. Bere jalan ayeuna keneh kaula rek asup. Ula wani-wani ngahalangan ka kaula deuleu. Nyimas nawang asih bangun anu maksa hayang asup ka jero panjara lantaran manehna hayang ngayakinkeun kumaha kaayaanna nawang asri anu di jero panjara. Lamun seug cenah kaayaan masih keneh sehat jag-jag waringkas beleger keneh rek nyieun reka perdaya nyieun akal-akalan sangka nawang asri nu di jero panjara meunang hiji siksaan anu kacida berat. Kitu cita-citana nawang asih teh. Atuh harita oge manehna keukeuh kanu ngahalangan sina nyingkah. Tapi nuduaan tetep keukeuh ngahalangan. Kulantaran manehna meunang pancen ti Kangjeng Raja. Sing saha bae oge teu meunang asup ka jero panjara. Ari lain Kangjeng Raja sorangan. Kitu amanatna Kangjeng Raja Prabu Rangga Pandika. Kadua gulang-gulang nungahanya jaga panto panjara tea. Kulantaran maneh nama patuh kanu jadi pimpinan, kat patuh kanu jadi raja. Nya eta gulang-gulang, manehanana tetep nolak sok sanajan permeswari hayang asup ka jero panjar. Kulantaran permeswari mah memang teu mere parentah atuh. Ngan sok aya nu sieun kulantaran permeswari sok laporan cenah karajana jadi atuh para bawahan teh narurut. Tapi ieu gulang-gulang mah tetep manehna tunduk teh iwati karaja aika permeswari mah lantaran permeswari lain pimpinan karajaan di dinya. Kitu ceuk pamikir gulang-gulang. Harita oge para mitra ningali atuh ana dua gulang-gulang sukra jeung sakri kalah kangahalangan tungtungna beuki nafsu harita teh nawang asih. Sok geura minggir geura nyingkah sia kaula rek asup. Nen mung ulah maksa nen kajabi kajaba naon kajaba naon sok caritakeun kajaba naon sok kajaba naon caritakeun ka kaula ayeuna keneh. Kajabi upami nen kenging widi ti Kangjeng Raja sumun. Kajabi upami nen tiasa ningalikeun widi ti Kangjeng Raja anu mangrupi serat atana pisa tempel sumun sacara tutulisan maksate aya paripaos hitam di atas putih tiasa bae jisim abdi duaan maparin kasempetan pikeun nen lebet ka panjara kaulanun.
upami teu aya eta mah hapunten nu kasuhun. Margi jisim abdi duaan anu ngajaga di panto panjara diamanatan pisan ku Kangjeng Raja teu kenging aya nu lebet ka panjara kitu sumuhun nu dimaksud ku jisim abdi mah kaulanun. Lah teu perlu. Teu perlu yeuh, teu perlu kaula make jeung surat-surat sagala rupa. Nah, make kudu nyeun susuratan sagala rupa tilage rek asup ka jero panjara. Kaula ge boga hak. Boga hak kaula pikeun asup ka jero panjara bising teh nyaho. Hayang ngaroris ka aya di jero panjara. Kaula ge boga hak bising teh nyaho sia gulang-gulang. Ulah siga nu heueuh sia meni patuh kana parentah. Yeuh, kaula teh kan pamajikan raja. Hai pamajikan raja ge boga kakawasaan deuleu bising teh nyaho. Sok geura nyingkah sia. Teu perlu lantaran Kangjeng Raja moal buru ngabidian ka kaula. Hayang naon kaula dicumponan ku Kangjeng Raja. Komo ieu pila kadar hayang asup ka jero panjara? Mawi, Den. Upami kitu mah sumun. Hartosna mah gampil atuh Den kantun ka Kangjeng Raja we. Sumuhun. Sumping munut serat seseratan maksud deh bikin tanah kaget jisim abdi duaan bilih dipangloh bilih muhun dilepatkan ku Kangjeng Raja kaulanu mawi ayah sayena mangga nen sumping deh ka Kangjeng Raja nuhunkan seseratan bikin nen lebet ka ieu panjara gitu kaget jisim abdi supados administrasina beres gitu nen maksud nama. Tetep ia dua gulang-gulang. Sukra jeng Sakri manehanana tetep kana pamadeganana. Lantaran menang tugas tinu jadi raja. Manehna moal ungut kalinduan moal geda keanginan. Manehna nagen cek paribasana. Sok sana jan dikuku maha oge. Sok sana jan manehna akibat tina eta perbuatan menang hiji siksaan. Atawa menang hiji hukuman. Manehna nage siap narima eta hukuman. Kitu pamandegan Sukra jeng Sakri dina ye carios. Nah, ani kata percaya yen Kangjeng Raja baris ngawidian ka kaula nanaon oge nu dipenta ku kaula. Aduh, kantenan we, sumun. Percanten mah kaula nun baris ngawidian Kangjeng Raja teh kanden mung sumun. Nyakitu tetep jisim abdi peryogi seseratan widi ti anjeuna. Margi saur anjeuna oge sing saha wae teu kenging lebet ka panjara. Kajabi upami keng widi aya serat secara tertulis hitam di atas putih kitu kaulanun. Kurang ajar sianya. Wani-wani ngabangkang ka kaula andi katanya gulang-gulang. Bener-bener andi kawani ngabangkang ka kaula. Bari sareng ambek-ambekan kene Nyimas Nawang Asih lajeng bae ngantunkeun eta patempatan. Bari jeung Kuraweud Haseum lir ibarat cuka bibit teh lain bobodoan bakat ku keuheul meureun ka eta dua gulang-gulang anu memang teu beunang diparentah ku manehna. Kalah ka manehna eta gulang-gulang menta susuratan ti Kangjeng Raja di mana cenah permaisuri dibere idin pikeun asup ka panjara. Memang para wargi risiko gulang-gulang model kieu gede pisan risikona. Risikona bisa-bisa wae manehna dipecat ku Kangjeng Raja. Lamun seug permaisuri dinangoni ngalaporkeunana ka Kangjeng Raja atuh dijieun-jieun, direka-reka pikeun ngadedetkeun ieu dua gulang-gulang, kulantaran dua gulang-gulang nu ngaran Sukra jeung Sakri teh geus sahenteuna atuh nimbulkeun kurang sugemah hate permaisuri. Da kitu biasana oge dilaporkeun mah beda jeung nu kajadian. Padahal mah ieu gulang-gulang teh cenah tumut kana parentah Kangjeng Raja, boa dilaporkeun mah kumaha kumaha kumaha, boa disebutkeun kitu-kitu kitu para mitra. Ieu atuh nandakeun yen cenah permaisuri atuh manehanana boga kakawasaan dina enggoning manehanana bisa ngarayu Kangjeng Raja. Nah soheula para wargi, ngaso heula ngaso.
Para mitra sadaya nu sami-sami ngabandungan idonging. Tunda kaayaan Nyimas Nawang Asih nunuju bendu manahna. Patali milarian Kangjeng Raja teka pendak bae kalayan maksada palai lebet ka panjara kanggo ningali Nyimas Nawang Asri oge. Teu diwidian ku gulang-gulang nu katelasuh Rajeng Sakri nu ngajaga panto panjara. Atuh urang tunda ye carios urang teundeun di handeuleum sieum urang tunda di hanjuang siang paragi nyokot ningalkeun. Ayeuna urang sampeur kacaturkeun para mitra sadaya nu aya di perjalanan ngabujeng ka leuweung bungur. Nyatana Kipatih atuh Kunjaya harita jeung para prajurit ngabring. Anu kenging pancen ti Kangjeng Raja sinares Nyimas Nawang Asih kanggo ngalakuya sareng monyet. Duanana lumampah bari bebekelan samistina atuh rempengna kare bebekelanana kumplit sapuratina kanggo kapriyogian engke dina amangsana ngalaksanakeun pancen ti Kangjeng Raja. Harita para mitra Patih Kunjaya bari tuluy ngagerendeng jero hatena. Heran aing. Baheula teh si Winata ku aing dibere tugas. Pikeun maehan eta kuya jeung monyet. Malah disetorkeun ka aing hulu kuya jeung hulu monyet. Tapi naha barang ditalungtik aya deui kuya jeung monyet. Malah cicinga dina hiji model guha. Jiga-jiga menang nyeun manusia. Bua-bua si Minata teh. Lancalinci luncat mulang ingkar tina tali gadang. Ka aing nyebutkeun geus ngalaksanakeun tugas. Padahal eta kuya jeung monyet masih kene aya. Kasebelan sia. Rasakeun sia Winata. Isuk baring supagi di mana aing geus ngumawasa di nagara, sia bakal karasa akibatna deuleu. Rasakeun, aing mah geus siap deuleu bakal ngawasa di nagara. Tah ayeuna aing meunang tugas tinu jadi lanceuk jeung ti Kangjeng Raja pikeun neangan ieu sakadang kuya jeung sakadang monyet. Kuaing rek dibawa ka nagara rek dipencit. Tah, bener. Memang hasil panalungtikan ti para prajurit anu nyeko ka leuweung bungur jeung kawalungana Cisane yen bener aya kene kuya jeung monyet sok babarengan. Heran aing yeuh. Ai hulu kuya jeung hulu monyet nu dibikeun ku si Winata, kuya jeung monyet mana atuh? Da memang aing teu bisa ngabeda-beda hulu kuya jeung hulu monyet. Beda jeung manusia aya rupana. Ai hulu kuya jeung hulu monyet hese atuh ngabeda-bedakeunana. Waduh, waduh, waduh. Memang lain pagawean enteng-enteng ye. Heueuh. Aing kudu gancang-gancang nepi ka leuweung bungur. Harita para mitra kuda nu ditumpakanana dina waktu tadi ditegarkeun gancang naker. Hayang beura anyog kanu dituju ngan ari parantosa lebet ka pasisian mah malah mapai jalana satapak kuda teh atuh sinaleumpang biasa bae lumangsungna sinasahayuna bae karunya ku kuda bising capeun. Ngabring oge para wargi harita teh aya kana salapan kudana. Lantaran manehanana Patih Kunjaya diiringkeun ku dalapan prajurit, pikeun ngalakuya jeung monyet. Bari lumampah teh dua harita papatih, Patih andelan nagara Patih Kunjaya, atuh dibarengan ku ngobrol jeung para prajurit, malah Patih Kunjaya harita kadengen nyarita harita teh leuwih jelas naker. Aduh, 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 aduh. Cing prajurit kaulah yang ngadengi pamadegan Andika, iya. Kumaha pamadegan Andika nusanyana
ngeunangan daging kuya jeung daging monyet sakumaha kapalai Teteh Dewi Nawang Asih euy. Cing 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 cing. Naha Andika boga pamadegan? Salah saurang prajurit ngajawab. Dupi maksad juragan Patih kumaha sun? Cek eta prajurit bari malik tumanya. Malah ngahaja eureun heula. Nyakitu deui Patih Kunjaya ge tungtungna mangareureuhkeun kudana. Dua nana dariuk dina handap atu harita Teh Paramitra. Loba nu dariuk handapeun tangkal anu gede. Bari ngararasakeun ngadilingdingna angin gunung nu tiis sematak seger. Ngaso heula para wargi sadaya. Ngaso heula ngaso. Para mitra anu mulia, nu dititah Teh si Horeng nu diajak ngobrol teh nu kungsi dititah Nyeko kaayaan sakadang kuya jeung sakadang monyet. Lantaran kabeh nu dibawa baladna nyeta para prajurit nu dalapan teh kabeh oge nu bilu kaki Patih Kunjaya. Kabeh oge anu memang meunang atuh pangruruba ti Ki Patih Kunjaya. Manehanana nu dalapan jalma moal betus sing sakur atuh Rusia-Rusia anu kungsi ditugaskeun minangka utusan pikeun ngalungtika dua satotea nyaeta sakadang monyet jeung sakadang kuya. Malah harita ge atuh Patih Kunjaya tuluy nyarita deui. Daria nangker bangun ngingetan kajadian-kajadian nukung kutumi babagelah. Prajurit, buahnya Anika teinget ngenaan sakadang kuya jeng sakadang monyet. Anukung siku kaula dicaritakan, anukung siku kaula ditugaskan Anika baris Nyeko. Anika kudu Nyeko kaya di leweng Bungur jeng di walungan Cisane. Kukaula dibejakeun aya sakadang kuya jeung sakadang monyet. Numatak ayeuna kaula nanyakeun ka Andika. Kumaha pamadegan Andika ngeunaan ieu masalah? Tah kitu bising teu nyahoma. Jadi meureun Andika ge inget keneh nya kaleuweung Bungur. Ingat keneh jeung kawalungan Cisane, tempat sakadang kuya jeung sakadang monyet aya di dinya. Nuku Andika kungsi dilaporkeun ka kaula yen sakadang kuya jeung sakadang monyet sok mineng katingali babarengan duaan. Malah pating gereneng bisa ngobrol. Mana kitu ge meureun aya keneh sakadang kuya jeung sakadang monyet. Cing kumaha pamadegan Andika atuh prajurit? Rupi kitu kumaha juragan Patih? Lain ari kitu kumaha. Eta kumaha sikep Andika sanyana. Lamun nya eta kuya jeung monyet kajajaden tea nu dimaksud teh. Ku Teteh Dewi teh kudu diala ku urang. Apan urang menang parentah ti Kangjeng Raja? Anu mana eta usul-usulan ti Teteh Dewi Nawang Asih? Nyeta hayang daging monyet jeng daging kuya. Sedengken monyet jeng kuya, anu aya di eta patempatan. Kumaha lamun seg eta kuya jeng monyet di ala, tuluy dipencit daging na disetorken ka Teteh Nawang Asih. Kumaha pamadegan Andika prajurit? Cek Ki Patih Kunjaya bangun anu keuheul lantaran sikepna para prajurit teh siga-siga teu katarik ku caritaan anjeunna. Padahal mah kurang kumaha atuh manehna mere pangruruba ka para prajurit teh. Diwowoi cek paribasana diwowoi para mitra. Atuh kepentingan naon diuruskeun hayang itu dilaksanakeun. Atu menta ieu atu tuluy diusahakeun para prajurit nu dalapan teh ceuk paribasana dijaga kumanehna sangkan ulah betus Rusia.
tapi prajurit anu dalapan siga-siga para mitra, siga-siga manehna ge ngagunakeun ieu kasempetan di mana manehna geus meunang kaunggulan di dinya, manehna hayang kaunggulan sejen. Teu puas-puas hirupna teh, sok sanajan sagala dicumponan oge, boa-boa hayang nu sejen, nu matak harita teh barang manehna atuh ngadangu cariasana Ki Patih Kunjaya. Salajengna para mitra sadaya, prajurit anu katingali teh parobah paroman, harita teh katingali atuh jiga-siga anu sedih, bangun-bangun anu nalangsa, malahan mah beungeut nage katingali bangun anu alum, bari semu anu dumareda Ki Patih Cumarita. Nun kaula nun juragan Patih, munnya kuya jeung monyet kajajaden nu tiheula kantos aya di eta patempatan anu saurna dipiceun ku Patih Winata. Sungun maksad deh anu keng tugas di Kangjeng Raja, padahal mah masih kene aya dua nana kedah di alama atuh. Aduh, duka kumaha. Abdi mah bet asa teu tega kaula nun, komo ai kedah dipencit mah. Dan umutkeun katerangan ti juragan Patih apan eta teh kuya kajajaden. Nu asalna teh apan ti putra raja dua nana ge, Raden Santiaji sareng Nyimas Larasati, kitu anu mawi. Upami ieu dua putra raja nu mangrupa monyet sareng kuya kedah dipencit, aduh, Kang Eji Sim Abdi mah siga-siga nama asa kirang mohon maksad deh sumuhun, kurang deh kurang naon prajurit, nah kurang loba buruhna ka Anika. Sanes juragan Patih, asa kirang mernah sumuhun nyaritana ditungtungan ku rumahuh panjang prajurite. Ngaso heula para wargi, ngaso. Ngabandungan caritaan prajurit majarkeun teh teu tega, cenah lamun kudu mencit eta sakadang kuya jeung sakadang monyet. Atuh Ki Patih Kunjaya Cumarita deui, ay nah make jeung teu tega sagala rupa prajurit. Pan kitu kuduna, kitu pantesna lain. Sato mah mun perlu diala ku manusia, kalayan dagingna diperlukeun perlu didahar ku manusia. Ki Patih Kunjaya bangun anu hayang ngajug-jugan kana eusi hatena harita teh para prajurit. Mawi kaula nun, salajengna mah nya kitu teh we margi emut-emut ku jisim abdi pun. Muhun atuh upami urang mencit eta sato teh sami we sareng mencit putra raja kaula nun. Yeuh. Pokona mah rek anak raja rek naon, lamun bener-bener eta mah da sato moanya atuh anak raja sato. Ti dituna, emangna Kangjeng Raja teh turunan sato boga anak sato? Mana kitu ge meureun permeswari tah nu kadua, nya eta nu disebut Nawang Asri. Siga nama nyolowenor ka sato, jadi kitu ta anakna robah jadi sato. Matak ceung kaula mainnya. Yeuh, Anika boga alesan model kitu karunya ka anak raja. Dah mulai hartina tadi dulu. Hah? Mawi kaula nun, janten rupi nama da salres nama sane sato eta teh manusia. Atuh moanya manusia dahar daging manusia deui sumuh. Da ieu nu janten masalah teh pikeun jisim abdi mah. Da sok sanaos ditinggalion urang sato eta teh salesna mah manusia. Margi moanya atuh aya sato bisa ngobrol jiga manusia. Kitu kaula nun pamadegan jisim abdi, apunten we juragan Patih. Upami jisim abdi lepat kaula nun.
Kitu para mitra, tetap para prajurit teu sapamadegan jeung Patih Kunjaya dina urusan manehanana rek newak eta sato. Ai usulanana ti para prajurit makin bae cenah dua sato sinahariru, tapi memang tugas ti Kangjeng Raja jeung ti Enden Nawang Asih eta sato kudu ditewak, kudu dipencit dagingna hacenah dipikahoyong ku permeswari. Waktosna seep.